Order. Order. Here. Nah, itu teh. Kemari malah aneh. Bareng abringan. Ayo, ayo, kio. Ah. Iya, di dia nih jelema teh. Teka dulu, itu udah banget tak poek. Siapa deh, kang. Cangan, ayo buka banget teh gramatakan. Raka ciri. Ah, siapa? Hina padu, eh, siapa? Eh, kenapa tuh berada di mana, teh? Oke, menghilangkan sedia. Kata mana ya kopi-kopi acan atau deka ngalamun teh? Deka mau ngiji ke emosi kodir atau kopi-kopi acan? Pan heeh mon itu mah urang wa. Heeh imah maneh makan awak kopi. Deka, babin teh lah. Tadi geura. Cing sate peka di SMA teh. Lah babin teh deka. Pertama acacat bagus. Tadi beri juga si Patrick nih. Bom bom kayak Helis Patrick. Wah kedeng arek nyuk lah kopi. Ke. Ari ninyuh kopi teh pemberni matna wa jeung udud meureunan. Gampang teh nyuh lah kopi nang kue ngipang meureukeun. Sasalop mah gampang dah. Sok mana deukeun duitna lah. Pan mana deukeun duitna urang beuli. Hor nah dia kasih Irfan sih mah. Irfan poe ayeuna bagian si ieu sedekah, kamari bagian dek, isukan bagian maneh, deukeun duitna. Bisa euy ngan ari mah teh wa. Eh, ampun deka. Masa kali ewang sih mah kitu, kudu adil euy. Kudu mah deukeun duitna. Duh, euy deka, teka bawa dompetna. Engke duit maneh lah tuh ge. Tuh udah sia mah ka aing deui geus 9 miliar duit aing kumaneh cumakeun. Lah kos kudu MTK wis sum perhitungan ka babaturan teh. Aing mah. Mana tuh duit lah di mana duitna lah. Nah jadi ka aing deui. Lapan masih teu mawa aing. Udud ti aing, kopi ti aing, susuguh ti aing, ari bagja jeung batur. Sakit. Kali-kali sih teh. Pan merenang teh aing kamari kuduna si ieu ayeuna dar teu gadag duit nih mali ka aing duitna duitna dah teu gareblek uang mah yeuh uang aing yeuh banyak eh tah beli kopi up nah kieu mah ngeunah yeuh aya duitna mah dewek teu kudu kaluar modal yeuh aing ka warung rame udud kedumpan daguan ieu aing rek ngulah kopi lah genah bagoy loba anak buah mah sagala genah pokoknya tinggal cicing weh sir meser ke warung warung nah mana diri lah tukang warung teh lah sir gini di ae bicara ke mana ke pasar oh lain ayang rokok lah anu 1000 sabatang. Mana aya 2018 kia ya rokok 1000 sabatang. Oh, kira aku rokok naon lah karena yang penting 1000 sabatang tah acisna nyangakeun barangna dia kan buru gesit. Aduh hatur nuhun, aing bungkusna keren euy. Transparan. Eh, nuhun binya, aduh. Ah, pan, geus kopi teh nu kang nyukeun. Jib, jib. Bae tah bae. Genah merempan namanya boga pemajikan deh. Yang kopi pang nyuhkeun, canet di canetan ini heh. Atuh sia mah teh kudu ge kitu area yang buah pemajikan mah. Nah, apa ngomong gitu sih teh? Atuh ayeuna mana leumpang ka hareup ka warung, bi hayang kopi dipang ninyuhkeun sia mah. Beda wah, ari ninyuhna harima deh. Ada rasa giung-giungnya gitulah. Olak sugan sia mah ambus asa eta. Tah, sia udud teh. Kareureuy ka dinya lah. Ada udud. Deka. Udah kan aya nih. Wih, coba ning kieu rek kabungkus sa udud teh kana mah. Heuh, ampun awe kobina kur 2 deh kah. Sabar mah tilu. Ramen. Oh, deka cireun. Kana berbagi rasa. Heeh, Pak Ustaz ge urang teh kudu sodakoh cireun. Siladir. Aing ge kadieu denge. Wala taqrabu jina inau kana pahisa. Tah jadi urang teh kudu ngajauhan jina sebab jina eta teh dolaka. Nah, kadinya eta. Benar teh. Logat pat. Oh, korek namanya. Korek aing di parawakan wae euy, beak.
Usapan tah. Kurang koma ku aing dipangmalikeun. Ya, tadi bungkusan ieu. Eta ieu bungkus. Eta bungkus. Sok ngajengkeun Ustaz. Sok bari ngaji urang bayi udud. Hajeun teh. Oh, mun. Bari udud. Cash bag lah. Kadeh lo dah kutang teh yeuh. Tah helat parat kan itu. Bagoy. Itu juga si Bagoy. Mana Goy? Gila tuh. Kopi. Oh, gede yang di dari ya, cicing nak. Mayat juga hanyat, Gus. Nah, kopi mah geus aya tenang. Mae ka mana wae, Gus? Ngomong di imah teh gablek kopi. Eta mun ketan jamang beres, Cat. Ayo mun mah. Sing mah teh. Eka. Anjir. Harim ngecet iya sakra Harim mana ih nah seteh meniku kepo deka tuh tong anggul ku payung butut bir Harim deweke ngecet seteh dah enak ulah silih sombong kita bawa gama lah parah dah. Manusia cowok atau dak ayo ngariung tinggal tadi ngajak ngopi enak kan nyaro HP itu ada cilik itu tuh sombong aing aing gablek dah HP mah aku tuh sombong mah cilik terus gila ngariung ngariung ngopi ngopi atau mungkin ayo ngopi ngopi ayo nyaro HP kalah main ML mah ke mabar tuh makanya penonton lamun ke ngariung nyoba baturan masuk nyaro HP tengena sakit kak aing mah tapi itu gos cokot tahap mana sih mah kurang nah batu udah nah tuh kurang apa sih umpan orang mau batu orang mau meren batu nya aku nyoba HP up agak ah balik ke nyawa ulah atuh hor belikan hirup teh sih mah mau nyoba HP wae ana tuh jomblo wae sore gede adat sih teh lu tuh sedak dak kedaruna heeh tuh tah gaya tuh Cia tuh ngopi teh ka batur-baturna tuh kopi teh. Kayak eta loba batur nah. Maksudna teh gorengan ke naon kitu pangeunah. Ngopi bae ngarang gorengan mun kieu mah ah satelu aya we dahar lah. Woi, mau gorengan sih gue. Kopi mah dibuateung deuk ke. Teu kada hese di tanah teh. Dia mah teu duitna teh. Duit. Ah, sia mah batingkah deka sama loba kahayang aren teh mah. Pan di mah maneh bagian maneh nyuguhan meureun tamu adalah raja pan meureun. Duit tadi, duit tadi. Yeuh lah, duit teh yeuh ceban deui. Beli gorengan tah. Nah, enak saya duit mah. Ayo gue yang lagi saling ini. Kamu ah, sangat. Babang, bagian mangkat. Kira aku kuda kita. Oh, atau ayah gawe. Nah, tadi orang semua rokok panan. Kau ini nyu kopi. Mana? Ini. Bagi kering. Besiat wah ilalila, dinya diharap wah tidak kecicuruk melina. Kau aku dek anak. Tong kan pemali besok mau nyawan WA batur saya bisa privasi namun penting ke batur ya si pemali sesak iya sih orang mah santai oke. Masih teh dia nyoh HP teh ah itu aku senuk kasurupan si nyoh HP si Irfan. Aduh, siahnya kau marane. Cuma rilu meli. Nggak gorengan agelis. Nggak gorengan lila babin teh. Hakan si anyir. Atuh dir, gorengan teh. Gue, pih, dah. Lain itu apa si Kodir ku naon eta cicing wae ki tuning deh kah? Teh, tadi ngajak dog terdiam dan membisu gitu jika menahan modal sih tuh. Buah benar bu siat. Lain pan, hari ente hargaan tuh kayak madeek. Pandek teh bawa turan tiru letih merejeng ente.
Ay mana kunaon kodir bener mana bu siat? Heh, kunaon siat teh? Ini merung, mana mah? Gua bener si kodir bu siat. Pandek teh meureun babaturan ente. Maknya kelakuannya gitu patut. Pas di rumah tadi didik sih mah. Kelaku tadi kuliahkan ku inung ente. Babal. Ari siap kunaon kodir awal hujan awal guluduk ujung-ujung ngadat sih mah. Nah, ini tuh seteri wah kerewek ah. Singa tuh si belajar Arab bro, si mana ikir coba. Bapak maksudnya kieu pis, si ujung-ujung ngadat ka urang maksud urang mah ngomong naon salah urang. Heuh naon ge naon ge seteu doan teh teu ceuk tinggal ujung hawar-hawar garut mah teu buruan ku nyitongton. Geus lah maratok cik sia tong jor-joran ka dieu engge pusing ngihirup nu saria mah lah. Teu boga cano sia lah. Kunaon eta manusia teh? Jog-jog mantong gue kira tuh yang aingnya tengah tipi sama sekali kasih atas bagus lah karena udah kita pakai urusan orang ini mah orang kekalih lah orang ngalah kalah apa ya genah ya lo harus kayak dewegan ayo eh udah tinggalin oke lah yuk barengan nanya bawa gara-gara tadi sih si Kodir mereka ngamuk jadi pindah ke warung Bicoh yang mau ngopi ya tinggi lu nggak ada wegan lah okay. Itu tempuh beras si Kodir masih kena balu di kandung kalau lumayan tetap lah yang nak itu lumayan eh si Kasep si ganteng si Raja masih naon beli urut gue setah kolot ih Bicoh Dir. Hari mana aku naon makanya gak mau ke orang ngumpul hari ini aku bakal boga dosa naon ke mana apa aing lebih ganteng di mana bisa wani naon sih ya sok kali ini ngomong enggak sih naon astagfirullahaladzim cos ya tegis merah dikir gajara bro pas saya tepar gue gitu yang naon sih gerah merebut ke naon dijinggus lah esot dan aing mah awas ya aku aing dulu kalau aku panggil